Waktu Imam rahimahullah dina hiji hadis anu katampi ti seorang sahabat nu disebutna teh ashabus sir, pemegang rahasia. Di antawisna rahasia orang-orang munafikin, pemegang rahasia Rasul. Jadi lamun aya hijamat awas ieu, si ieu, hati-hati. Jadi intel di zaman Rasul oge aya. Saha orangna yang munafik. Nyaita di antawisna Hudzaifah al-Yamani. Saur Hudzaifah anjeunna nyarios kana nasu yas'aluna an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anis syarri wa as'aluhu anil khairi wa as'aluhu anis syarri mahofatan ayyudrikani. Diawali ku narasi beliau, keayaan zaman baheula di zaman Rasul saur Hudzaifah kalau lobaan jalma teh para sahabat naroskeun ka Rasulullah teh perihal anu hade-hade wae al khair wa as'aluhu, sedengkeun kaulama naros ka Rasulullah teh anis syarr, ngeunaan keburukan, kejahatan. Jadi kebiasaan para sahabat teh naon manfaatna ieu, salat teh kumaha, ngeunaan masalah anu pihadeun. Sedangkan Hudzaifah naroskeun ka Rasulullah masalah kejahatan, masalah keburukan. Ya aya lapad al khair lawana teh asyarr. Benten al khair sareng al ma'ruf. Lamun al khair mah kebaikan yang perlu penjelasan. Sedangkan ma'ruf mah teu dijelaskeun ge orang pada mafhum. Geus apal lah eta teh kebaikan. Makanya adat kebiasaan disebut al-uruf. Mangga tingali dina Al-Qur'an. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna sanahnya. Ta'muruna bil ma'ruf. Di kawitan ku khair atau di surat Ali Imran wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Tapi kadituna wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Berarti aya perbedaan antara al khair sareng al ma'ruf. Yad'u ngajak kana kaalusan, ta'muruna bil ma'ruf marentahkeun lamun bahasa Indonesia mah kana kaalusan deui. Tapi lapad dina bahasa Qur'anna beda. Naon sabeuna al khair kadituna al ma'ruf. Yad'u ilal khair ya'muruna bil ma'ruf. Da ari ma'ruf mah kabeh geus ngalarti. Teu kudu make dalil oge apal. Bahkan selain agama Islam bisa memahami. Contoh ngahormat ka orang tua. Nulungan anu keur labuh.
Eta mah disebut ma'ruf. Kabeh oge satuju teh kealusan. Cek lamun ngaji samodel kieu ma'ruf atanapi al-khair. Teu sakabeh ngarti kan gitu. Lamun sakabeh ngarti, pasti nu sejen oge bakal datang. Salat teu sakabeh satuju. Da perlu dalil salat mah. Ngaji oge perlu dalil. Nah, al-khair mah memerlukan keterangan. Makanya Hudzaifah samemeh kana nasu yas'aluna Rasulullah anil khair. Teras anjeunna nyarios inna kunna fi jahiliyah. Saestuna kami baheula teh zaman jahiliyah. Simkuring mah bade naros ari jahiliyah teh bodoh atanapi kumaha? Nah Abu Jahal teh bodoh. Teu bisa maca. Teu bisa perang. Abu Jahal teh kekentong. Apal kekentong dia? Al-Gojolah. Pemuka. Orang Arab teh jarago siasat perang, tapi naon sababan disebut jahiliyah. Faja'anallah bihadzal khair, kata Hudzaifah. Lalu Allah mendatangkan kepada kami al-khair. Nah, al-khair di dieu mah disebatna teh Islam. Jeung ajaranana anu merlukeun dalil, keterangan. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawitna mah disebut gelo atuh. Majnun, tukang sihir. Sabab nerangkeun anu kumarahanehanana can kapahami. Nyaeta al-khair. Lawan teh asyar. Kejelekan. Nah, nu ditaroskeun ku Hudzaifah teh anisyar. Bukan kebaikan-kebaikan agama. Kebanyakan para sahabat naroskeun tentang ajaran agama ngeunaan ieu, ngeunaan ieu. Kan sering urang sadaya maos dina hadis. Wa mal hadasu ya Abu Hurairah kan gitu. Ieu teh nuduhkeun hayang apal ngeunaan kebaikan agama. Diterangkeun usaun auduratun kan gitu. Tak eta teh al-khair, kebaikan yang memerlukan penjelasan. Bahwa hadas itu pusaun auduratun. Pusaun itu keluar angin tapi tidak menimbulkan suara. Pes. Duratun disada eta mah rek tarik rek ngejelger. Makana setan lamun adan aya nu adan setan teh sok lumpat walahu duratun nah gitu. Nepi ka terkentut-kentut. Nah kentut di dinya mah kentut anu nimbulkeun suara. Jadi setan teh sok hitut nya. Cek hadis dacan ka kuping hitutna setan kumaha. Tapi cek hadis lamun adzan dikumandangkeun adbaro syaiton. Setan itu lari terbirit-birit walahu duratun nepi ka prat-pret-prot gitu tah. Nepi ka adzan teu
kadengeun ku setan. Wa askeun lamun ayeuna adan kaayaan setan adan make pengeras suara di masjid naon ieu Al-Huda di ditu masjid naon tuh At-Taqwa di beh dieu Al-Ikhlas di beh ditu aya sawah di beh ditu mah kan suarana keluar eta setan mungkin lompatna ka mana nya kaluhur nepi ka teu kadengieun geus repeh adan balik deui setan mah kitu komat dikumandangkeun ngabecir deui beres komat datang deui asup kana celah-celah bari nyarita geus takbir teh imam jeung makmum teh udkur hada ingat-ingat ieu ingat nalika salat nu tadina teu ingat jadi ingat matak lamun rek neangan anu leungit salat dan nu tadina teu ingat ya aya nu nagih hutang teh kumaha nya carana nepi ka apangih carana ge dina salat teh geus rek dilakeun salatna tah eta perlu penjelasan durot atanapi hadas disebut al-khair. Nah nu ditaroskeun ku Hudzaifah asyar naon margina mahopatan al-yudrikani khawatir nimpa ka kaula khawatir eta kejahatan eta keburukan teh nimpa ka kaula bukan ka nu sejen khawatir karena menurut catatan sejarah ketika Hudzaifah meninggal huru-hara ternyata mulai timbul dengan terbunuhnya Umar bin Khattab sedang sholat subuh oleh Abu Lu'lu' anu ayeuna nama Abu Lu'lu' teh diangkat derajatna ku kaum Syiah mata dina peringatan terbunuhnya Umar mereka mengeluk-elukan Abu Lu'lu' bari nyanyi duka kumaha nyanyina tinggal gerak lamun aya dina video bagaimana memperingati terbunuhnya Umar ibnul Khattab karena ternyata bisa masuk itu orang munafik ke barisan umat Islam bahkan di sop yang pertama habis Umar Utsman dikepung di rumah beberapa hari lalu diserbu dibunuh nya kitu deui Ali bin Abi Thalib bahkan yang membunuh Ibnu Muljam itu seorang ahli Quran hafal tukang ibadah katanya tukang tahajud ahli ibadah tapi keismuan akhirna anu pangbahayana pangna ieu Islam teh kieu Ali anu kudu dibunuh nuju salat timbul huru-hara saatosna salah sahiji ashabus sir Rasulullah tidak ada yaitu Hudzaifah. Nah Hudzaifah mengkhawatirkan nanti akan terjadi kejahatan terhadap agama yang terkadang menggunakan agama. Kaum Khawarij itu menggunakan ayat Al-Quran, Pak.
menggunakan hadis-hadis Rasul, menggunakan kalimat barang siapa yang tidak bertahkim oleh ayat-ayat Allah, faulaika humul kafirun. Itu yang dijadikan sumber. Sehingga Ali bin Abi Thalib mengatakan yang digunakan ayatnya betul, tapi salah dalam penggunaan. Bener ayat nama, ngan salah ngalarapkeun anak. Sarah ngalarapkeun. Nepi ka umat Islam dibunuh deui. Salah satu jadi syahidna nyata Ali bin Abi Thalib. Itu disebut syar, kejahatan yang ditimbulkan dari kadang-kadang pemahaman sebuah agama, sebuah dalil. Khawatir seperti itu. Hudzaifah itu mengkhawatirkan. Cara Hudzaifah salajengna pahal ba'da hadzal khair dzalika syarr. Naha saenggeus kaalusan ieu datangna Islam teh bakal tumiba deui kejahatan, keburukan. Kan zaman Nabi itu zaman keemasan ya. Termasuk para sahabat ya. Zaman Khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, paling tidak pemerintahan yang hebat. Kita mah jauh lah. Baik secara pemimpin keluarga ataupun pemimpin masyarakat jauh. Karena ironis sekali, lamun aya sekte Syiah anu mandang yang semua sepeninggal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam semua sahabat itu kafir, murtad, kecuali hanya beberapa orang saja, yakni Miqdad bin Aswad, Salman Al-Farisi, Abu Dzar Al-Ghifari, dan tentu saja Ali bin Abi Thalib. Yang lainnya keluar dari Islam, termasuk istrinya Rasulullah semuanya. Yang ketika meninggal Rasulullah, beliau masih hidup. Karena ada sebelum Rasulullah meninggal, ada yang sudah meninggal duluan istrinya. Siapa? Siti Khadijah. Semua kafir. Padahal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, la tasubbu ashabi. Ulah rek ngahina mencaci maki sahabat-sahabatku, kata Rasulullah. Pawallah, demi Allah. Rasulullah nebika sumpah. Artinya benar-benar seperti seorang laki-laki yang bersumpah kepada calon istri. Tapi calon istri jangan percaya ya kalau yang sumpah begitu. Benar demi Allah, salah gitu. Lain tempatnya soalnya. Tapi ieu mah Rasul, fa wallahi demi Allah. Lau anfaqo ahadun mislu uhdin dahaban. Lamun mah maraneh ngaimpakeun hartana sagede emas, sagede gunung Uhud, untuk menyamai seperti sahabat, kata Rasulullah, kalian tidak akan mampu. Urang memual bisa sok sanajan satu sifat saja dari sahabat. Sifat sabar sahabat jauh berbeda jeung urang. Sifat amanah sahabat jauh berbeda jeung urang. Keadilan para sahabat jauh berbeda jeung urang. Jadi ulah rek ngahina. Tah, orang Syiah mah kana ngahina Rasul teh pagawean. Bahkan tiap malam Jumat, malam Jumat
lamun dina TV mah malamna teh malam anu serem-serem ngahaja eta teh. Ngahaja eta. Padahal malam Jumat teh malam lebaran teh. Pentingna lebaran. Lebaran mingguan. Kan lebaran teh aya 3. Lebaran tahunan 2. Jadi 2 Idul Fitri, Idul Adha. Jam lebaran mingguan ya poe Jumat. Makanya nalika 2 lebaran bertemu di satu hari, Rasulullah memberikan rukhsah untuk tidak sholat Jumat. Wa anna mujammi'un, tapi kaula marek jumaahan sa Rasul dina hadis. Tapi di dinya dina dalil eta 2 Id, 2 hari raya. Hari raya tahunan jeung hari raya mingguan nyaeta poe Jumaah. Nah dina malam Jumaah orang siang sok ngadaroa. Biasa sholawat ka Nabi. Ngan dina doana aya doa Allahummal an ala sonamai Quraisyin. Ya Allah, laknatlah 2 berhala Quraisy. Saha? Abu Bakar sareng Umar. 2 berhala Quraisy menurut mereka tuh. Cek si Ahmad. Ngan lamun di dieu aya si asa urang rada cepan biasana pura-pura ngapukuraan sunnah. Salat biasa, ke geus aya kawani, geus aya loba, mulai da sejarah nasi Ahmad ku peperangan itu, pemberontakan, dikawit Iran, dugi ka peristiwa nu di Iran jeung nu di mana deui. Eta teh ku kitu pemberontakan. Dah yang dikuasai teh. Dan memang salah satu ini tambahan saja. Salah satu yang didemenin dalam naonnya demen teh dipikaresep ajaran si ateh nya eta ayana kawin kontrak khususnya untuk menggaet anak-anak muda. Jadi kawin teh bisa 2 hari gitu. Bisa sabulan, bisa satahun. Rek sabaraha hiji wae nepi ka 1000 ge meunang. Asal kuat mayar maharna, kuat fisikna. Dijajarkeun gadis 1000 sapoe dinikahin meunang. Cek ajaran si cukup berdua. Makanya di daerah Ciputat geus loba anu kabengbat ku masalah eta. Cek anu rugi laki-laki perempuan nikah mutah. Anu dirugikeun laki-laki perempuan? Dua-duanya rugi. Dua-duanya rugi. Yang kaseseueuran nu paling dirugikeun nyaeta kaum Hawa di mana geus ngandung. Dugi ka Amin Jamaluddin dina bukuna aya hiji mahasiswi nu dikawin kontrak selama 1 tahun kemudian pisah dengan sendirinya karena tidak ada tolak ya. Tidak ada tolak. Lamun geus satahun geus tamarek ngandung rek kumaha pokona mah geus lesot. Ditikah deui atau lain ditikah ada lemesnya ditikahnya. Dikawin lah. Dikawin kuno sahabatna. Nepi ka muter kanu pertama deui. Nepi ka kituna. Ieu teh geus aya di Indonesia.
tah ieu oge bisa dikategorikan sebagai syarr min syariah, kejelekan yang ditimbulkan dari syariah. Da asalna mah tina politik atuh Pak, tina aspek politik mawa kana akidah. Perseteruan tina politik mamawa akidah. Mantap ulah jong-jong teuing dina politik mah. Sok licik lah. Tadina ngabela ieu, dah teu jadi pindah anu sejen. Wah, pakai dalil deui. Kok mau zaman baheula mah geuning. Amar ma'ruf nahi mungkar. Pakai dalil, umat yang arif memilih titik-titik ya. Tak usah disebutin lah. Pakai dalil gitu. Pahal ba'da khair min syarr. Nah sageusna kaalusan ieu bakal lahir deui datang lagi keburukan. Itu yang ditanyakan oleh salah satunya oleh Hudzaifah. Nabi menjawab, "Na'am." Duit jam sabaraha ieu teh? Bismillah teuing. Nambah 5 menitnya. 20 menit. Soalnya di Jakarta. Lamun lami teuing terutama khutbah Jumat, komo aya lampu kuning. Laras Bu, aya lampu kuning di dieu teh. Lamun lampu kuning siap-siap. Lampu merah eureun. Laras. Eureun. Lamun terus-terusan dipaehan. Speakerna dipaehan. Atawa nu di luhur nu di tukangna. Amin. Teu kaharti wae ku khotibna. Amin kehead. Lamun cek bahasa urang. Cek bahasa Betawi mah. Amin bego. Kadang-kadang seperti itu. Di dia teh. Eta lamun khutbah ke di Jakarta, khutbah Jumat, tingali dina podiumna, dina mimbar, ulah malaweung. 15 menit khutbah atawa kieu 20 menit sareng salat. 20 menit sama salat. Kurang kudu bisa ngatur. Di dia mah ke kitunya. Insyaallah genep jam ge bisa dia. Bisa sare. Aya itu. Jangan lebih daripada ini. Nanti juga di situ ada lampu. Aya lampu di juru teh. Dua lampu biasanya koneng, beureum. Aya khusus tukang nyetrekeun di ditu. Juru lampu. Aya Bilalna, juru lampuna kadang-kadang Bilal. Bilal teh tukang adan di rumah. Lain ngaran sahabat, Bilal teh tukang itu naon macam-macam sholawat ininya. Nah, teu apal Bilal teh. Da Bilal nu apal, Bilal bin Rabah tukang adan sahabat. Cukuplah 20 menit deui. Mudah-mudahan tamat. Naam, saur Rasulullah. Benar. Wa fihi dahunun ngan hanyakal waktu eta pinuh ku dahon. Kabut. Semacam penghalang. Saeusna kejelekan teh bakal datang ke kaalusan deui, mungkin kemajuan ngan dina eta kemajuan teh pinuh ku dahon, pinuh ku hahalang. Lamun cek urang mah kabut, ieu teh bener ieu teh cahayana teh memang aya cahaya tapi teu jelas tu dahon. Wa ma da'unuhu ya Rasulullah.
naon cenah dahonnya Rasul? Qaumun yahduna bi ghairi haji. Nyaita hiji kaum anu mere pituduh, mere pangajian, mere pangaosan, mere panerangan, nerangkeun syariat bi ghairi haji. Tapi lain tina petunjukku. Teu datang nerangkeun kitu. Dina hadis mah kieu dan diterangkeun, tapi nu diterangkeun ku manehna kieu. Anu memberi petunjuk, memberi penerangan, memberi syariat, nerangkeun syariat, tapi lain syariat Nabi. Kan sih kan ade Kak. Kemajuan, wah banyak pengajian, pembahasan maju. Di mana-mana ngabring pengajian teh. Jol hiji. Sok teu di dieu. Lamun pengajianana ditamah jeung dangdutan pinuhna. Atawa ngondang we hiji artis lah di dieu. Diuk we di dieu. Dan nu dipandang teh sanes ustad teh. Nu di dieu tah we. Komo lamun nu geulis mah. Tah. Kadang-kadang seperti eta. Matak di kalangan sebagian ormas yang saya baca sekarang itu sudah mulai berubah. Pengajian itu sudah menjadi tontonan, bukan tuntunan. Karena yang penting kita bunga teh seneng, tertawa pada hal yang diterangkan, ting naon diterangkeun teh. Hadis lain, Quran komo. Nya lamun hadis dhaif mah leuheung gitu aya dhaifna gitu. Ieu mah hadis dhaif lain komo nu sahih. Ngacaprak we jeung ngacapruk. Mangga geura sok nu diterangkeun teh hadis sanes. Tapi pinuh sabab digandeng ku kadang-kadang ku selingan. Cek sebagian mah, wah maju, gitu kan? Tah, ieu anu diisyaratkeun ku Rasulullah. Hebat, maju, pihi dahulu. Tapi loba panghalang. Nya eta panghalang teh nerangkeun syariat tapi tidak disyariatkan. Nerangkeun pengajian tapi pangajina. Nerangkeun pangaosan tapi pangaosna. Nerangkeun hadisna mana? Tah engke mah bakal seperti kitu. Seolah-olah syariat atau agama itu menjadi permainan belaka. Nu penting loba. Rasulullah mah dua orang mau datang diterima. Cik, lamun ayeuna kiai anu terkenal sabaraha urang nu bakal datang? 2 orang, Pak. Nehan anu sejen. Nu kitu mah gampang. Galolobana nerangkeunana terkadang bukan bersumber dari sumber utamanya, yakni Al-Qur'an dan Sunnah. Teu nepi ka dinya Hudzaifah nanya deui.
Ya Rasulullah, naha sageus kebaikan eta sok sanajan aya dahona bakal tumiba deui kejahatan, keburukan bagi kaum muslimin. So Rasulullah, na'am, leres, benar, ya. Jawaban singkat Rasulullah. Du'atun ala abwabi jahannam. Du'at yang berdiri di pintu-pintu neraka jahanam. Jadi para pemanggil itu engke mah bakal berdiri nate di pintu neraka jahanam. Ini kinayah atau majaz lah. Kiasan. Nya da nerakana urang ge can apal. Tapi Nabi nerangkeun yen engke mah doa teh bakal nangtung nate di pintu neraka jahanam. Naon sababna? Sing saha jalma anu narima kana eta nasihatna lain salamet. Kana anu diterangkeunana lain salamet kalah ka asukeun neraka. Seolah-olah nerangkeun Islam padahal rek ngamurtadkeun gitu. Cik nu kieu geus aya. Loba. Nu ngaku nabi kan ngambilna ayat-ayat Al-Qur'an. Komo di Indonesia bandang ngaku nabi teh lain hiji dua, nembe ka puluhan, ka tukang-tukang jahit ngaku nabi di Indonesia. Jeung deui barodona teh aya we pengikutna teh nya. Tukang cukur, tukang jahit. Da baheula mah pada masa Rasulullah pas komo sapeninggal Rasulullah mah aya nu ngaku nabi teh nya katelah tokoh nu disebut Musailamah, disebut Al-Kadzab teh lantaran berdusta, pendusta ngaku nabi. Jadi lain hal nu anehnya aya nu ngaku nabi teh. Ayana ungkapan Rasulullah la nabiyya ba'di itu menunjukkan bakal aya nanti anu ngaku nabi ngan cek nabi ulah percaya lantaran teu aya nabi setelah aku. Isyarat dari nabi engke bakal aya ternyata banyak. Terutama orang Indonesia. Sebelum Nabi meninggal pun sudah ada yang mengaku Nabi. Setelah Nabi meninggal apalagi. Bahkan yang rame-rame itu kan dari India itu Mirza Ghulam Ahmad. Nabi kaina masih diakui oleh sebagian, malah punya alat segala, komunikasi televisinya hebat. Disangkana Islam we. Non margi sebagian dari hasil kerja kita harus disetorkan kepada mereka, paling tidak 20% lebih, bahkan setengahnya. Dan mereka rela. Setelah diserahkan tidak usah bertanya kemana dia pergi, kemana harta digunakan, temenang nanya. Ayo urangan zakat kemana nih disalurkannya, ada laporan kadang-kadang marane mangke tapi ikut ke. Jadi mubalik Ahmadiyah dulu waktu Ahmad Haryadi masih menjadi mubalik Muhammadiyah, beliau menerangkan ketika sudah masuk ke sini lagi, wallahu alam apakah masuk ingkar sunnah atau apa, tapi beliau menerangkan bahwa gaji mubalik Ahmadiyah itu melebihi pegawai negeri. Dikasih rumah, dikasih kendaraan, tiap bulannya dipenuhi. Makanya gaweuna teh kitu we ngajak-ngajak. Rek di mana ditempatkeun anak kudu daek.
Lamun ayeuna mah 35 juta, malah melebihi anggota DPR katanya dulu itu. Gaji pokok anggota DPR. Daek. Jadi mau balik sama dia dijamin. Ya sesat. Kan dakwahna mengajak seolah-olah mengajak Islam ya. Ajak Islam. Padahal rek disuntrungkeun kana neraka tah eta du'atun ala abwabi jahannam. Can nepi ka dinya Hudzaifah bertanya lagi. Teu nepi ka dinya wae Hudzaifah naroskeun deui ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Hudzaifah sibhum lana tah duat anu berdiri di pintu neraka jahanam itu model kumaha tah terangkeun ya Rasul. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Sarua jeung urang rek kulitna rek bahasana. Di kalangan maraneh sorangan maksudna. Kadang-kadang kerabat terdekat, saudara hum min jildatina sarua kulitna kitu anu hideung anu koneng anu biru nu hideung sarua wa yatakallamuna bi alsinatina nyaritana sarua jeung urang bisa Sunda bisa Jawa biasa jadi bisa berbaur jeung urang lamun kitu tandana umpamana kieu bisa urang ngabedakeun tapi ieu sarua ngomong kadang leuwih paseh dina nerangkeunana Al-Qur'an sok sanajan salah ngararapkeunana di bawah ayat-ayat Al-Qur'an kita ikut akhirnya kita dilemparkan ke neraka maksudnya celaka. Saur Hudzaifah lamun mah engke aya model kitu kumaha sikap kami ya Rasulullah. Lamun aya model duat anu nerangkeun kalah kamawa kana neraka jahanam kumaha sikap kami. So Rasulullah talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. Kalian harus talzam belirtijam ngagabung cicing bersama jamaah kaum muslimin jeung pamimpin marana. Naon sabeuna kitu? Kaharti. Sabab lamun aya naon-naon ieu aya model kieu dikonsultasikeun ka pemimpin urang. Modal kieu teh kumaha? Oh, jauhan eta ingkar sunnah. Itu kan. Tapi lamun sorangan hadek tah nerangkeun teh asup we. Tah kalolobana kitu keur nyorangan nepi ka terpedaya, terpesona dengan apa yang diterangkannya, akhirnya masuk dulu. Mulai masuk. Lalu didoktrin sebagaimana Syiah didoktrin heula ini buka rela untuk dinikahi 1 hari gitu. Dikawin sapoe sabab tadina terpengaruh terpesona dengan apa yang diterangkan da mimitina mah orang Syiah gini para pemuda yang masuk Syiah mimitina mah hebat yang diterangkan itu bukan Syiah Al-Quran tapi dengan hebat dengan pemanduan dari sisi bahasa, dari sisi mungkin gayanya, wah hebat. Akhirnya ikut gerakan mereka, ikut masuk dulu. Ternyata setelah lama-lama
doktrin masuk. Akhirnya komo cewek mah, akhirnya maukah engkau dinikahi saya? Tapi jangan lama-lama, setahun saja. Masuk perangkat. Nah, ke calon ya, ibu-ibu, terutama mahasiswi di lamun di kota. Tapi lamun dilihat mungkin saja kepada santri-santri. Hati-hati model begitu. Daina geus ngarambah ka desa-desa anu kitu teh. Da teu kudu make wali nu kitu mah. Rek nikah neng, hoyong. Yuk atuh sareng A. Di mana? Ah cukup we kieu. Saya nikahin kamu selama 10 hari dengan mas kawin sekian, mau enggak? Mau. Bisa jadi sah menurut mereka itu. Menurut si A. Karena terpesona mula-mula. Tah lamun orang aya jamaah, aya pimpinan dikonsultasi, nih aya model kieu, tapi hebat. Oh ulah. Nu kitu teh ieu tah ngaranna Ahmadiyah ngaranna, nu ieu si A ngaranna, nu ieu ngaranna. Tah perlu nak jamaatul muslimin teh imamahum eta salah satuna. Sehingga itu sagawayah ngelaksanakan teh. Wah, nu penting mah salat we. Salat naon? Ah, nu penting mah salat teh 2 rakaat. Nepi kan di lapangan aya nu salat dianggap halus seperti itu. Nah, terakhir Hudzaifah bertanya yang terakhir. Lamun mah ya Rasulullah dina poe harita dina eta zaman teh teu aya pamimpin urang, teu aya ikatan jamaah di urang, kumaha? Sa Rasulullah tinggalkeun sakabehna. Sok sanajan anjeun kudu pindah ka leuweung dengan memakan akar-akaran pucuk-pucukan eta leuwih alus tibatan ngikut kamaranehanana. Ieu teh perlu na aya ikatan, perlu na aya jamaah, aya kapamimpinan anu bakal nyalametkeun, bisa memfilter mana bagian-bagian anu nyesatkeun, anu terkadang urang terpesona ku bawaan nerangkeunana, ku bahasana, ku kajianana, tapi ternyata nyesatkeun ka urang. Alhamdulillah urang sadayana aya di khususna aya di Jamiah Persatuan Islam anu tujuanna mah tentu leuwih ti tujuan keur saharitaeun, tapi tujuanna luas nepi ka untuk melaksanakan